Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana Hatimul Asammu sareng zaman kapungkur Syekh Hatim Al-Asam yaqulu kantos sasauran, al-mar'atu sholihatu ari istri anu sholihah ibaduddin eta teh mangrupikeun tihangna agama. Ungkapan Syekh Hatim Al-Asam ieu pernah dikutip ku Kiai Haji Ma'ruf Amin sebelum beliau menjabat sebagai wakil presiden. Ungkapan Kiai Haji Ma'ruf Amin kirang langkung sapertos kieu sakumaha dikutip dina salah satu blog. Dalam Islam, perempuan itu tiangnya agama, artinya perannya sangat besar untuk keberlangsungan suatu bangsa. Jangan menganggap remeh perempuan. Etalah pernyataan Kiai Haji Ma'ruf Amin di masa-masa kampanye. Ternyata ungkapan Kiai Haji Ma'ruf Amin ia banyak mengundang reaksi negatif di warganet. Aya anu komentar seperti kieu, ampun si mbah, blunder lagi, yang tiang agama itu sholat mbah, kalau wanita tiang negara. Akuna disumputkeun untuk menjaga identitas orang lain. Aya dinu komentar, kok sekelas keilmuan Kiai Ma'ruf Amin bisa blunder hal yang basic ini ya. Memang benar beliau salah ucap, lupa, atau mencari justifikasi pembenaran untuk keuntungan diri sendiri. Aya deui anu berkomentar parah, semakin terpuruk akal sehatnya Yai. Awalnya kau dibutakan nafsu duniawi, dan kini kau semakin dibutakan dari segala kebenaran ilmumu, kasihan sekali. Aya dinu komentar, kasihan Pak Kiai, sudah sepuh dan udur diperalat secara politik dan direndahkan. Semoga segera tobat Pak Kiai. Etalah komentar-komentar anu diposting ku salah satu blog. Kunaon sim abdi make mengkol heula kadinya. Ieu sangat perlu diketahui ku urang supaya urang berhati-hati dalam menilai perkataan seseorang. Komo deui ulah gagabah menilai cariosan-cariosan para kiai, bahwa teuing ilmu orang can sampai kadinya. Sedengkeun ari kiai mah nyarios kitu teh sudah tahu, geus nepi ilmuna kadinya. Terus urang nu bodoh rek sok-sokan menilai dan menyalahkan kiai tersebut. Ketungtungna urang kaeraan sorangan. Mun kitu mah aya seorang ulama berkatana kieu, para jamaah, ternyata tihang agama itu bukan sholat tapi wanita solehah. Nah ieu mah boleh disalahkeun sebab tidak mengakui hadis Nabi anu jelas-jelas saur Kangjeng Nabi, sholat adalah tihang agama. Sakumaha anu dicarioskeun dina kitab hadis arba'in, Rasul amri islamu, ari pokok segala urusan adalah Islam, wa amuduhus sholatu, sareng ari tihangna nyaeta sholat. Hadis riwayat Imam Tirmidzi. Ieu hadis statusna hasan sahih. Syekh Hatim Al-Asam nyarioskeun bahwa wanita solehah adalah tihangna agama, bukan berarti beliau menolak hadis Kangjeng Nabi tentang sholat tihang agama. Akan tetapi mungkin Syekh Hatim Al-Asam ieu menganggap betapa pentingna peranan seorang wanita di rumah tangga, khususnya dalam mendidik
anak-anaknya supaya menjadi anak anu berbakti ka orang tua sareng taat kana agamana. Sehingga beliau mengatakan bahwa wanita solehah termasuk salah satu tihangna agama. Dan memang ia terbukti sudah banyak cerita-cerita, kisah-kisah anu mengisahkan tentang tesaeutik aya seorang ulama besar ngagubrak runtuh agamana kusabab tergoda oleh rayuan wanita. Sakumaha pernah dicaritakeun kamari teh dina video naon bahilap deui aya seorang ulama teh anu kasohor, ternyata beliau akhir hayatna runtuh imana kusabab terjebak oleh rayuan wanita pelacur. Naudzubillah min dzalik. Tapi teu saalit cerita-cerita anu ngisahkeun tentang seorang wanita anu solehah bisa merubah seorang penjahat, bahkan bisa berubah jadi wali. Nya kitu deui, seorang istri anu solehah dapat mewarisi karakter anu mulia sareng budi luhur ka putra-putrina. Upami urang sering membaca kisah hidup para ulama, urang bakal tiasa ningali, bakal tiasa membaca bagaimana betapa gigihna ibunda para ulama mendidik dan menanamkan karakter-karakter mulia ka putra-putrina. Ibunda para ulama oge sangat gigih menanamkan dasar-dasar agama dan pokok-pokok akidah Islamiyah untuk buah hatina. Kemudian setelah ia anak teh besar, maka jadilah pribadi-pribadi mulia kusabab tos ditempa ku ibunda anu solehah, sehingga ia anak teh bisa menjadi anak-anak akhirat, bukan anak-anak dunia. Ulah waka seueur-seueur ningali cerita tentang ibunda para ulama satu bae heula. Sakumaha saur Imam Nawawi rahimahullahu taala, beliau pernah menceritakan bagaimana peran orang tua, terutama ibunda anu solehah di belakang penguasaan Imam Syafi'i rahimahullahu taala terhadap ilmu fikihna. Ibunda Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala adalah seorang wanita yang memiliki kecerdasan dan memiliki pemahaman agama yang luar biasa. Akan tetapi ibunda Imam Syafi'i adalah seorang yang miskin. Akan tetapi meskipun hidup miskin, beliau tidak putus asa dalam mendidik putrana nyaeta Imam Syafi'i. Bahkan pernah dicarioskeun ibunda Imam Syafi'i teh saking ku cintana ka Allah sareng cintana ka putrana, nepi ka beliau rela memohon-mohon ka guru ngajina Imam Syafi'i supaya daek mengajarkan Imam Syafi'i meskipun tanpa bayaran. Masya Allah, iyalah gigih-gigihna perjuangan ibunda para ulama. Nya kitu deui perjuangan ibunda seorang ulama anu namina Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah al-Ju'fi al-Bukhari anu terkenal ku urang Imam Bukhari. Begitu gigihna mendoakan dan mendidik putrana nyaeta Imam Bukhari teh dugi kajadilah seorang Imam Bukhari anu seperti ku urang dikenal ieu. Itu semua tidak lepas sababiahna dari perjuangan dan pengorbanan ibunda-ibunda para ulama anu gigih memperjuangkan pendidikan anakna sareng gigih teu eureun-eureun ngadoakeun putra-putrana. Bahkan dicarioskeun ketika Imam Bukhari masih keneh alit, kedua socakna teh teu tiasa ningali, lolong, buta.
Tapi ibundana terus-terusan ngadoa ke Allah untuk kesembuhan putrana nyaeta Imam Bukhari. Terus teputus asa ngadoa ke Allah, memohon ke Allah supaya putrana disembuhkeun tina penyakit buta. Akhirna suatu ketika ibundana bermimpi papendak sareng Al-Khalilullah nyaeta Nabi Ibrahim alaihi salam. Kemudian Nabi Ibrahim alaihi salam nyarios tina lebet impenanana ka ibunda Imam Bukhari. Pamicek urang nama kieu meureunana wahai ibu, Allah parantos nyagerkeun kana soca putra ibu berkat anjeun sering ngadoa ka Allah. Begitu gugah kulem ieu ibundana Imam Bukhari teh buru-buru ningali putrana, ternyata bener Imam Bukhari parantos sembuh tina penyakit butana. Etalah dahsyatna doa seorang ibunda anu solehah. Nah, ketika orang lupa betapa pentingna peranan seorang istri solehah, maka akan lahirlah generasi anu ngambang agamana, ngambang akidahna, rusak akhlakna, dan kita akan menyaksikan generasi yang mudah terombang-ambing teu boga prinsip dina beragama. Na'udzubillah min dzalik. Ialah anu dimaksud wanita soleha adalah tihangna agama. Wa ammaratul baiti, sareng ari wanita solehah teh bisa meramaikan isi rumah, bisa menghangatkan keluarga, bisa menjadi tempat yang nyaman bagi suamina dan anak-anakna, oge bisa menjadi tempat peristirahatan bagi suami ketika pulang di tempat kerja. Wa aunun ala taati, sareng istri solehah oge bisa menolong karena ketaatan, bisa membantu suami dan anak-anaknya supaya terus berbuat taat ke Allah, terus melakukan ibadah ke Allah. Kan ieu teh kabuktian oge. Kadang-kadang anu ngagugahkeun suami waktu salat subuh teh nya istri. Lamun suami teh digugahkeun ke istrina mah ting jam sabaraha boa coba eta hudangna. Kiai oge kiai. Aya eta nu kitu. Teu digobrak-gobrak mah ku istrina teu daekeun hudang subuh teh. Hese bae hudang subuh teh. Nah, iyalah betapa besarna jasa seorang istri solehah dalam membantu, mendorong keluargana untuk melaksanakan ibadah. Selain tieta istri solehah oge kan anu mencuci anggoan suamina, sehingga suamina bisa melaksanakan sholat menggunakan pakaian anu suci. Teu cukup mangnyucikeun hungkul, digosok, disetrika, disimpen di lamari. Ketika bapa narek berangkat ke masjid, ibu oge anu menyediakan anggoanana. Balik di masjid anu nyuguhan kopi, ibu di bae. Masya Allah, betapa besarna jasa istri orang teh. Bisa saya nyaritakeun, namun nyaritakeun jasa seorang istri. Mudah-mudahan wae pengorbanan istri urang sing dibalas ku Allah Subhanahu wa ta'ala dengan pembalasan anu sebaik-baikna. Amin ya rabbal alamin. Wal mar'atul mukhalifatu, sedengkeun ari istri anu pembangkang anu durhaka ka suamina, tudhibu qalba sahibiha, eta bakal menghancurkan hati suamina. Wahia dhahikatun, bari istri eta teh santai-santai bae tertawa susurian di atas penderitaan suamina. Na'udzubillah min dzalik.
Wa kana Abdullah bin Umar sareng kapungkur Sayyidina Abdullah bin Umar yaqulu parantos sasauran alamatu qaunil mar'ati min ahlin nari ari tanda-tanda na wanita penghuni neraka antadhaka li zaujiha nyaeta sok tertawa yang serikeun suamina idza aqbala ketika eta istri aya di payunan suamina. Maksudna tertawa ketika suamina uih kerja, teu peduli, teu merhatikeun kana kacape, kapusing sareng kasusah suamina, manehna mah santai-santai bae seseuria. Bari jeung karaokean teh geuning di semua. Hari suamina mah balik ngoprot kesang balik gawe. Capek teu dipadulikeun. Nah ieu anu bahaya mah. Wa takhunahu idza adbara sareng ciri wanita calon penghuni neraka anu kadua numutkeun Syekh Abdullah bin Umar selalu mengkhianati suamina ketika berada di belakang suamina. Suamina berangkat damel, istrina berkhianat. Na'udzubillah min dzalik. Wa kana Hatimul Asamu sareng kapungkur Hatim Al-Asam yaqulu pernah nyarioskeun min alamatil mar'ati sholihati sebagian tanda-tanda istri sholihah teh ayyakuna hubbuha makhafatallah. Rasa cintana itu adalah takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mencintai suamina didasari rasa takut kepada Allah. Cirina bakal mematuhi semua perintah suami selama perintah suami tidak melanggar perintah Allah. Jadi ketika diperintah ke suamina teh ditimbang heula apakah perintah suamina sesuai dengan perintah Allah apa henteu. Selama sesuai dengan perintah Allah maka akan dilakukan. Akan tetapi jika perintah suamina bertolak belakang sareng kehendak Allah, sareng perintah Allah, maka istri solehah moal daekeun melaksanakan perintah suamina. Nya kitu deui cinta ka putra-putrina selalu didasari rasa sieun ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan aya orang tua anu sok salah kaprah mencintai anakna teh tidak didasari dengan rasa takut kepada Allah. Contona ningali budak subuh sare keneh ngarengkol keneh, kembahe tong dihudangkeun lah karunya capeun, kembahe teu salat oge da geus gawe meureun budak teh geus begadang meureun budak teh. Nah ieu rasa cinta urang ka anak bertolak belakang sareng perintah Allah. Nya kitu deui ketika urang ngantep putra-putri urang teu daek nutupan aurat, lah kembahe atuh teu make kerudung oge da budak ngora keneh ieu. Keun bae atuh make celana pendek oge da budak ngora keneh ieu lah keur zamanna ayeuna mah. Nah cinta model kieu ka anak ieu teh lain cinta, tapi justru mengkhianati anak kusabab tega ngantep anak cicing dina maksiat ka Allah Subhanahu wa ta'ala anu bakal ngakibatkeun anak urang digejebrus kana neraka jahanam. Na'udzubillah min dzalik. Ciri wanita solehah anu kadua numutkeun Syekh Hatim Al-Asam wa ginahal qanaatu biqismatillahi. Kekayaan istri solehah adalah merasa puas dengan setiap pemberian di Allah Subhanahu wa ta'ala setelah orang melakukan usaha anu maksimal. Ningali bapakna berangkat pagi pulang malam usaha mencari nafkah, ningang balik penghasilan anak tidak memuaskan, tidak sesuai dengan anu diinginkan.
tapi penghasilan suaminya meskipun tidak sesuai dengan yang diharapkan, istri solehah akan menerima apapun dan berapapun penghasilan suaminya setelah suaminya berjuang keras mencari nafkah, karena ia yakin bahwa itulah bagian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Berbeda ari suamina cicing bae mah, pasrah we orang menerima pemberian ti Allah. Orang mah dibere suami yang cicing bae ngarengkol kahayangan usaha pasrah bae. Maulah dukung suami, dorong suami supaya daik terus giat usaha. Itu kudu nama ulah salah napolkeun qanaah. Wa huliyuhas sakhawatu bima tamliku, sareng ari perhiasan istri anu solehah nyaeta murah hati dengan perkara yang ia miliki. Henteu koret ka suamina teh, henteu koret ka anak-anakna oge. Wa ibadatuha husnu hidmatiz zauji, sareng ibadahna istri solehah adalah melayani suami dengan baik. Wa himmatuhal isti'dadu lil mauti, sareng cita-citana istri solehah adalah mempersiapkan diri, memperbanyak amal untuk bekal kematian. Etalah diantarana ciri-ciri istri solehah numutkeun Syekh Hatim Al-Asham. Pamudah-mudahan ieu ciri-ciri istri solehah teh aya dina istri urang masing-masing, sareng aya dina putri urang masing-masing. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wallahu a'lamu bissawab.